اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا ربنا نجنا من شر ناس بالولي قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا جواد جد لنا بالمراد بالولي غوث العباد الحبيب عبد الله بن علي الحداد يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا قدوس نجنا من كل بوس بالولي شمس الشموس الحبيب عبد الله بن ابي بكر العدوس يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا حنان يا منان جد لنا بالغفران بالولي قطب العباد الحبيب علي بن ابي بكر السلطان يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا سبحاني جد لنا بنوراني بالولي قطب ربني يا حبيب شعب القدر الجيلاني يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا سبحاني جد لنا بنوراني بالولي قطب الحق الحبيب شعب الحسن الشاذلي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا سبحاني جد لنا بنوراني بالولي قطب العلوم الإمام حجة الإسلام الغزالي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا سبحاني جد لنا بنوراني بالولي قطب الوجود الإمام بهاء النقشبندي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب
بالمصطفى بلغنا مكة والمدينة واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغنا مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا مولانا يا مجيب يا حقير لا يقين توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا قريب يا رب بالمصطفى لمقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل وسلم سلام الله على رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهدي رسول الله توسلنا ببسم الله وبالهدي رسول الله وكل مجاهد لله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sahibit taj wal mi'raj wal buraq wal alam wadafi'il bala wal waba wal marad wal alam jismuhu mutahharun mu'addamun munawwarun man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un 'ala Allahi wal qalam syamsi duha badid duja nuril huda misbahid dalam Abil Qasim Sayyidil Qaunain wa Syafi Saqalin Muhammad bin Abdullah Sayyidil Al-Bil Anjam Nabiyil Haramain mahbubun inda rabbil masyriqain wal maghribain
Ya ayyuhal mushtaquna li nuri jamali sallu alaihi wa sallimu taslima. Ba'da salam, alhamdulillah wa syukrulillah kersaning Allah subhanahu wa ta'ala dina waktos ieu urang sadayana tiasa kempal ngaliung dina acara syukuran, dina acara tolab ilmu, dina acara ngahirup-hirup sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dina acara pangluhur-luhurna sakrawih amal. Ceu kitab Zuban, al ilmu asna sairil a'mali fahuwa dalilul khairi wal ibdali. Al ilmu asna sairil a'mali fahuwa dalilul khairi wal ibdali. Ari ilmu eta pangluhurna sakabeh amal, maka ari ilmu eta ciri kebaikan dan ciri kepunjulan, ciri keagungan, ciri kebaikan, ciri keagungan, ciri keunggulan. Ilmu pangluhurna sakabeh amal. Dina waktos ieu urang sadayana keur nyaritakeun bade nyaritakeun ilmu anu manfaat, anu fardu ain. Ilmu nu manfaatnya eta mazadaka ala khosyatillah. Ilmu nu namahan ka maneh sieun ku Allah. Jadi ilmu manfaatnya eta ilmu anu namahan sieun ku Allah. Urang jelaskeun hanca sakedik nyaeta hadis nuka 23 halaman 46. Hadis ka-23 di akhir zaman kudu pohara ngaraksa agama. Kajian milih apes bae tinimbang lacut mah. Riwayat Hakim di Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dauhan Kangjeng Rasulullah sallam, dauhan Kangjeng Rasulullah sallam, panyalakeun dina sajadah saya. Bab Jumatan. Dua bahasa masail. Sareng ieu siasat kelar Jumatan sadak. Tim teh Habib Riziknya. Riwayat Hakim ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dauhan Kangjeng Rasulullah sallallahu yati ala nasi zamanun yukhayyaru fihi ar-rajulu bainal ajzi wal fujuri. Paman adraka dalika zaman fal yahtaril azza alal fujur. Hartosna bakal datang ka manusia zaman didinya dipilih hiji lalaki antara apes jeung lacut, yakni dititah milih ku pamarentahna seperti kecapanana khususon ka ulama-ulamana. Lamun aranjeun teu rempu kana aturan kami maka cicing ulah ngahalang-halang. Yakni di zaman sagala-gala urusan teh nurutkeun hawa nafsu bae, lain nurutkeun hukum Quran. Maka sahasa anu manggihan kana eta zaman maka kudu milih apes bae tinimbang lacut mah. Margi salamet agama eta wajib digeulakeun. Hei dulur, ulah bosan-bosan untuk mempolaah tafsir-tafsir jeung hadis-hadis. Kitu deui kitab-kitab karangan ulama-ulama anu mulya. Kilang bara ngurus batur cing atuh sadirieun mah peupeujeuh agama teh ulah kucar kacir. Kajeun ku batur disebut apes kodomoyo, kajeun ku batur disebut apes kodomoyo oge asal ulah mengkol tina rel agama. Da moal pahili emas rejeung tambaga, sanajan di emas-emas oge ari tambaga mah tetep bae tambaga. Sanajan di emas-emas oge ari tambaga mah tetep bae tambaga. Kitu di emas sanajan disebut tambaga oge tetep bae emas. Kalau kabeuki murni
maka anjeun sing hade naha emas atau tambaga. Jeung sagala-gala amal teh kudu ikhlas karena Allah, tujuan akhirat. Da dunya teh bakal ilang, ari akhirat mah langgeng diusahakeunana. Nya ayeuna di alam dunya kalawan iman jeung amal soleh, maka kacida pondokna jalma anu pandanganana ngan senang-senang dunya, maka kacida pondokna jalma anu pandanganana ngan senang dunya wungkul henteu aya pandangan akhirat anu langgeng. Sakumaha teuing kaduhungna engke di yaumil qiyamah. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Amin ya rabbal alamin. Tah ieu hadis kabeneran pisan zaman ayeuna. Ieu hadis Nabi ka-23 di akhir zaman kudu pohara ngaraksa agama, kajen milih apes bae tinimbang lacut. Jadi ieu pitulung Allah Subhanahu wa taala, petunjuk ti Allah Subhanahu wa taala. Kabeneran hadis teh nyaritakeun hadis ieu. Jadi di dia sebutkeun kajen milih apes bae tinimbang lacut mah kudu pohara ngaraksa agama. Agama teh raksa, jaga. Kajeun teuing urang ceuk parimana disebutkeun kampungan, disebutkeun elehan. Naon sababna? Sabab zaman geus kieu. Jadi ieu hadis Nabi anu dibaca ayeuna peuting ieu pas pisan jeung kaayaan zaman ayeuna. Urang ceuk pemerintah wayahna kudu eureun ngaji. Kudu pere ngaji nya geus narimakeun we, urang mah turut tumut ka pemerintah. Tapi urusan doraka jeung teuna, pemerintah di poe kiamat bakal aya pertanggungjawabanana. Ieu pemerintah teh lamun nyaran ngaji teh bener atau salah. Sedengkeun ngajabat jadi pejabat teh moal lillah. Boro-boro bangsa tingkat bawah presiden ge bakal maot. Gubernur ge bakal maot, jenderal bakal maot. Jenderal ieu mah pangluhurna cenah pangkatna teh batur sarieun, ajro ilmu teh sieun. Di akhirat di hadapan kepada Allah kabeh urusan bakal kapangi. Tah jadi urang ayeuna ngaduakeun ka pemerintah halus tiap ngaji geus. Urang moal eureun ngaduakeun terus ka pemerintah supaya pemerintah teh kenging pitulung Allah, kenging syafaat Nabi Muhammad SAW, kenging hampura Allah, kenging keselamatan di dunia juga akhirat. Ngan pemerintah nu dinuakeun kudu eling jeung kudu sadar. Apakah kelakuan ayeuna teh meneran cek hukum syara? Di zona anu hijau, zona encan bahaya corona, teu meunang diperekeun ngaji, teu meunang diperekeun Jumatan, teu meunang diperekeun berjamaah. Kabeneran diperekeun ku bawahan-bawahanana atas instruksi dari atasan. Nah ieu moal ngajadikeun neraka, moal ngajadikeun siksa Allah, moal ngajadikeun murka Allah. Jadi sapaur virus corona nepikeun ka bulan puasa can diangkat ku Allah. Urang ngaduha supaya diangkat. Meme bulan puasa sing dileungitkeun ku Allah di Indonesia, aminnya. Khusus di Indonesia, umum di dunia. Aku berkah ngaji teh. Pemerintah apaleun urang ngaji kieu teh ngaduakeun pemerintah, apaleun terangin. Dina hate kecilna pengajian teh bener penting. Urang mah teu ngadua wayah kieu di pengajian mah ngaduakeun urang. Tapi ku urang di pengajianna dieureunkeun heula, di stop heula, dicegah heula, diburak-balik heula. Urang mah ngelehan da sebagai rakyat. Tapi anu nyetop, anu ngeureunkeun, anu nyegah, anu ngahalang-halang dina zona hijau atawa dina zona aman corona boga urusan jeung Allah engke. Anu ibadah ke Allah di halangan boga urusan. Ieu mah bukan sentimen, lain amak, ieu bakat tikunya. Bawa maot teh ti heula daripada anu kena ku virus corona.
nu kena ku virus corona macan naon, aparat anu nyegah kana pengajian nyaran kena Jumatan di zona hijau atau di zona kuning anu can bahaya corona geus di stop Jumatan, geus di stop pengajian, bawa teh heula maotna lain ku corona. Kumaha urusanna di poe kiamat. Da gagasan teh keur ngajabat. Geus pensiun mah geus eueuh di pangkatna. Henteu gagah. Alhamdulillah urang mah doa. Saya ngadoakeun anak lain ngadoakeun goreng. Bakat punya ada pemerintah ulah panik teuing masalah virus corona, tapi kudu panik masalah urusan setelah mati. Itu punya urusan enggak dengan Allah? Setelah mati punya urusan enggak dengan malaikat munkar wa nakir? Setelah mati punya urusan tidak dengan neraka? Urusan dengan neraka adalah ada tulisan nama dan bapaknya di pintu neraka. Qala Rasulullah SAW, man taraka sholat muta'amidan, sajelma ninggalkeun sholat dihaja satu kali, kataballahu ismahu ala babin nar, maka Allah nulis ngaran eta jelema dina pintu neraka, ngaran manehna jeung ngaran bapakna. Si anu bin anu tidak sholat satu kali, tulis namana hiji. Kataballahu ismahu ala babin nar, maka Allah nuliskeun ngaranna dina pintu neraka, mimman yadkhulha, dia termasuk orang yang bakal masuk ke neraka. Lamun 2 kali teh salat, 2 kali namanya. 3 kali teh salat, ada 3 namanya. Lamun di kodoan dihapus satu persatu. Lamun teu kakodoan kabeh tetep aya namanya di pintu neraka. Ta eta punya urusan dengan neraka, disebutna DPO, daftar pencarian orang. Beda deh jeung ODP. ODP mah orang dalam pantauan, orang dalam pantauan. Orang dalam pantauan menjelema keur ditingali, ieu dipantau aya panyakitan henteu. Oh jalmi deui, ai DPO mah daftar pencarian orang sena neraka anu neanganna. Allah nu neanganna. Coba kupingkeun je. Uihan deui. Kupingkeun ku sadayana anu nuju ngupingkeun di bumi masing-masing tingali jeung dengekeun tong merong bisi ditiup tong merong cicing. Riwayat Hakim ti Abi Hurairah anhu dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya ti ala nasi zamanun, bakal datang ka manusia hiji zaman yuhayyaru fihi rajul, dititah milih ping dalam zaman opo ar-rajulu wong lanang bainal azzi antara apes wal pujuri lan lacut. Paman adroka dalika zamana, maka utawi sing sapa wong iku adroka nemu man dalika zamana ing mongkon-kono zaman, payahtar maka becik milih si rajul al azza ing apes ala pujur ing atase lacut. Hartosna kieu bakal datang ka manusia zaman didinya dipilih hiji lalaki antara apes jeung lacut. Hartosna bakal datang ka manusia zaman didinya dipilih hiji lalaki antara apes jeung lacut. Yaana dititah milih ku pamarentahna seperti kecapanana khususon ka ulama-ulamana. Pemerintah nitah milih seperti kecapanana khususon ka ulama-ulamana. Lamun aranjeun terempuk kana aturan kami, maka cicing ulah ngahlang-halang. Tah pemerintah teh ngomong gitu. Lamun aranjeun terempuk kana aturan kami, maka cicing ulah ngahalang-halang. Yana di zaman sagala-gala urusan teh nurutkeun hawa nafsu bae, lain nurutkeun hukum Quran. Tak ieu pan contona seperti kecapanana khususon ka ulama-ulamana. Cek pemerintah teh lamun aranjeun terempuk kana aturan kami, maka cicing ulah ngahalang-halang. Pemerintah ayeuna hampir sa Indonesia nyetop pengajian, nyaram pengajian, kumpul ngariung kos kieu. Naon sababna? Bisi aya virus corona. Lamun di zona merah jeung di tempat anu aya virus corona, tak eta mah berhak untuk dilarang, kiainya juga akan melarang, ajenganana bakal melarang.
Ustadna bakal eureun sorangan moal aya pengajian sabab ajengan ustad jeung kiai sama perintah daripada Rasulullah SAW, firra minal majum firaraka minal asad, lari kamu dari orang yang kena penyakit lepra, penyakit kusta, penyakit menular. Kamu harus lari dari orang yang kena penyakit yang menular. Firaraka minal asad, seperti lari kamu daripada singa. Maneh kudu lompat ti jelema nu aya penyakit menular seperti lompat tina singa, seperti ngajauhan tina singa. Jadi kiai lamun palih jeung jamaah anu boga penyakit menular, boga penyakit corona, maka eta kiai bakal ngusir eta jamaahna. Kiai na ge bakal lompat di titahku Nabi Muhammad SAW. Lamun can aya virus corona, can aya penyebab virus corona, can aya nu dicurigai belum zona merah, can aya nu kena penyakit virus corona, maka di tempat eta jangan dilarang Jumatan, jangan dilarang sholat berjamaah, jangan dilarang ngaji. Karena apa? Karena urusanana dengan melarang ibadah kepada Allah. Lamun rakyat mengalah, itu rakyat sudah mengalah, tapi Allah tidak akan mengalah. Cek Allah ku aing ditamahan sia, lamun eueuh nu eling ka aing ditamahan ku aing virusna, ditamahan ku aing penyakitna leuwih parah. Tah ku sabab kitu di dieu geus kiai ajengan ustad ngelehan, geus ngelehan bahwa pengajian cukup ku streaming jarak jauh cukup. Geus ngelehan geus. Tah pemerintah kudu ngaji ayeuna, wayahna pemerintah ti mimiti presiden nepi ka RT, polisi jeung tentara kudu ngayakeun istighfar besar-besaran, kudu ngayakeun tobat besar-besaran, kudu ngayakeun minta tulung ka Allah besar-besaran. Karena anu tukang tobatna, tukang minta pitulungna, tukang istighfarna, tukang sholawatna dieureunkeun pengajianana. Dina pengajian aya istighfar jeung sholawat, aya tobat jeung aya minta tulung ka Allah dieureunkeun, maka pinah ayeuna kewajiban ngaji, kewajiban tobat istighfar dipimpin ku pemerintah di masing-masing kantorna. Tah eta pemerintah sieun ku Allah beres. Insyaallah sebelum bulan puasa ge diangkat ku Allah ieu virus corona di negara Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Tapi lamun pemerintah teu ngayakeun istighosah besar-besaran, teu ngayakeun astagfirullahaladzim berjamaah, teu ngayakeun sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad berjamaah, atawa nginstruksikeun ka anak buahna miwarang ka para bawahan-bawahanna nek saha nu minta tulung ka Allah di stop kabeh ku pemerintah teu dipigawe. Istighfarna ku pemerintah teu dipigawe, sholawatna ku pemerintah teu dipigawe, tobatna ku ajengan ustad jeung kiai ku jamaah-jamaah dieureunkeun pengajianana. Nek saha minta tulung ka Allah ayeuna ku Allah digebug rata bea kabeh. Hayang seperti Spanyol, hayang seperti Italia. Alhamdulillah abdi jeung santri berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk keselamatan semua aparat pemerintahan dari mulai presiden sampai Bapak RT, Bapak polisi dan tentaranya semuanya. Kami doakan semoga para aparat pemerintahan, para pejabat pemerintahan di Indonesia khusus umum di luar negeri sing kenging kasalamatan di Allah Ta'ala, sing ulah kena ku virus corona. Amin ya rabbal alamin. Nah ini doa dari kami. Sekarang usaha dari para pejabat, usaha daripada aparat pemerintahan, bukan sekedar dohir tapi batinnya. Mintalah kepada Allah cepat-cepat, tobatlah kepada Allah cepat-cepat, kodoan buru-buru sholat ditinggalkan baheula, buru-buru tutup tempat maksiat, karena tempat maksiat yang mengundang adab Allah belum ditutup juga, sementara pengajian sudah ditutup. Pan goblok ka hulu-hulu tama. Anu goblok teh huluna lain jelemana. Alhamdulillah wa syukurillah kepada para jamaah dimanapun berada, kita tetap berdoa kepada Allah dengan membaca hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir 50 kali.
Bade siang, bade wengi, bade enjing, bade sonten mangga. Bade teras-terasan hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Mangga 50 kali. Bade langkung mangga. Lamun aya nu nanyakeun mana dalilna tong dijawab, bukan zamannya berdebat, sekarang zamannya saling menolong, saling mendoakan. Lamun nanyakeun mana dalilna berarti eta jelema hayang pasea. Zaman keur rame virus corona masih kena hayangan debat. Nanyakeun mana dalilna. Lamun hayang nyawa dalilna teh hangan kusorangan. Jadi entong mencari kesalahan orang lain, mencari dalil-dalilnya, jangan sekarang tutup dulu masalah iri dengki, tutup dulu masalah kebencian, tutup dulu. Nu penting daek bacaan entong. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahi adim terakhirna. Teruskeun hadisna, yakni di zaman sagala-gala urusan teh nurutkeun hawa nafsu bae, lain nurutkeun hukum Quran. Pan cek Quran, cek hadis, wabah yang menular, penyakit anu merajalela yang memakan korban banyak itu biasanya maksiat-maksiat penuh, maksiat-maksiat banyak, tidak ada yang melarang. Nah, yang melarangnya Allah dengan bencana, dengan wabah, dengan penyakit yang merajalela. Ini dalilnya dalam Quran ada, dalam hadis ada. Dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Doharul fasadu fil barri wal bahri. Doharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Dohirna, wallahu alam bimuradi. Dohirna karuksakan di darat jeung di laut. Di darat, di laut. Di laut, di darat, dohir keruksakan bima kasabat aidinas, gara-gara pekerjaan manusia melanggar larangan Allah. Larangan Allah dikerjakan, pemaksiatan dikerjakan. Coba canak ieu kita Tuhfatul Mardiyah. Cakat sajadah juga di luhur. Di Tuhfatul Mardiyah disebutkeun perzinahan di mana-mana, pemabokan di mana-mana, riba di mana-mana, perselingkuhan di mana-mana, perjudian di mana-mana. Anu ngalarangna ajengan anu gaduh heureuk jihad, ajengan anu hare-hare mah mung nyaram. Pilih jalan selamat saja, tenang-tenang saja. Apalagi pemerintahan kiai anu tenang-tenang saja ge geus salah eta kunaon teh jalan masih kawasakeun mah tah lamun geus merajalela di mana-mana pamaksiatan disebut fahisyat, maka datang penyakit-penyakit, wabah-wabah yang merajalela. Ieu hadisna halaman 103. Halaman 103 Kitab Tuhfatul Mardiyah bil Ahbaril Qudsiyah wal Ahaditsin Nabawiyah wal Aqaidit Tauhidiyah, karangan Syekh Abdul Majid Ali Al-Adawi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahraja Tabrani an Amr bin As annahu sami'a Rasulullah SAW yaqulu, telah mengeluarkan Imam Tabrani dari Amr bin As, sesungguhnya Amr bin As mendengar Rasulullah SAW berkata, ma min qaumin yadharu fihimuz zina illa ukhidu bil fana. Tidak ada suatu golongan, tidak ada suatu daerah di golongan itu tersebar terang-terangan perzinahan. Untuk ayah hiji kaum anu dohir di eta kaum perzinahan teu anu nyarap ila akhridu bil fana, angin ku Allah disiksa dengan kerusakan, dengan kecelakaan, dengan kehancuran, dengan penyakit. Waqala, dan berkata Rasulullah SAW, ma dhaharatil fahisyah fi qaumin qad
illa sallallahu alimul maut ma doharat tidak dohir opal fahisyatu kagorengan henteu dohir kagorengan maksiat kagorengan pamungkaran kagorengan perzinahan kagorengan pemabokan di kaumen di suatu kaum kot sama sekali babar pisan illa sallallahu angin Allah ngalindih alaihim kaita kaum opal mautu maut teu aya hiji kagorengan nu tersebar teu aya hiji kagorengan anu rajalela teu aya hiji kagorengan anu terang-terangan di suatu kaum angin ku Allah dilindih kata kaum ku maut angin Allah ngalindih kata kaum maut secara massal sekali maut 1000 satu hari 2000 umpamana gara-gara naon gara-gara fahisyahnya dohir wa qala sallallahu alaihi wasallam ataun syahadatun likulli muslimin taun kolera tetelo flu burung corona itu adalah syahadatun mati syahid likulli muslimin untuk tiap-tiap orang Islam wa qala sallallahu alaihi wasallam man mata bi taun bahwa syahidun barang siapa mati oleh penyakit yang menular taun atau corona bahwa syahidun maka dia mati syahid. Untung jelema nu maot ku kolera, untung jelema nu maot ku taun, untung jelema nu maot ku corona bagi hidup lebih baik. Itu adalah pilihan Allah yang terbaik, syahid dihampura dosa daripada hidup mung salat, mung ngaji, mung zakat, mung puasa loba duraka mending maot ku corona wae. Ayo pilihan mending corona, mending salat. Mending corona, mending ngaji. Insya Allah nungupingkeun ieu pengawasan dua macam. Anu resep bakal nurut, nu teu resep bakal ngamak. Tinggal milih. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu nyarios. Lamun maneh ngaji ka mana wae, tekadkeun di dalam hati bahwa 50% senang, 50% benci. Masyarakat yang benar mendengarkan pengajian, masyarakat yang mendengarkan ceramah, masyarakat yang mendengarkan tausiah dibagi dua. Tekadkan dalam hati kamu, cek Sayyidina Umar bin Khattab. 50% benci, 50% senang, 50% resepeun, 50% amakeun. Tah lamun ditekadkeun dina hate bahwa bakal aya jelema anu amkeun jeung sadileun moal amek karena sudah ditekadkan bakal ada yang benci sama saya. Itu cek Sayyidina Umar. Kangjeng Nabi ge disebut majnun gelo, disebut kadzab tukang bohong, disebut sahid sihir. Jadi dua nu resep jeung nu teu resep itu mah geus urusan Allah eta. Jadi cekap bahasa nu pertama adalah kahiji di mana zaman geus sagala-gala urusan teh nurutkeun hawa nafsu bae lain nurutkeun hukum Quran maka saha anu manggihan kana eta zaman maka kudu milih apes bae tinimbang lacut mah milih apes teh ngelehan wae. Ketika pengajian di stop dulu ngelehan wae, salat Jumat ditutup dulu ngelehan wae, padahal mengalawannya menang sabab can aya gejala virus corona atau can zona merah atau can aya nu keuna ku virus corona. Tah anu zona merah kudu ditutup masjid, teu meunang Jumatan, teu meunang berjamaah, teu meunang ngayakeun pengajian, teu meunang ngariung-riung, teu meunang. Bukan cuma saja di pasar, bukan saja di masjid dan di pengajian, di pasar juga nggak boleh, di pabrik nggak boleh, di diskotik nggak boleh, di garmen nggak boleh, di toko-toko nggak boleh, di terminal, di perapatan nggak boleh. Lamun di masjid hukul jeung di pengajian hukul nu dicarang, maka bakal sisirikan. Teu adil eta mah. Di poe kiamat diseret pemerintah anu teu adil, sabab pengajian di stop, salat berjamaah di stop, tapi di pabrik-pabrik, di pila-pila, di diskotik-diskotik, di kafe-kafe, di bar, di tempat minuman, di tempat-tempat rekreasi, tempat-tempat hiburan, ente ditutup, maka eta mah pilih kasih disebutna teh eta mah teu adil. Maka eta urusanna beda deui. Maka virus corona bakal lebih loba lamun teu aya nu sadar teh anu eling ka Allah Subhanahu wa taala.
Punten, ceuk Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi di Mesir. Anjeunna ngarang tafsir agung. Makamna dicatat Imam Ahmad Badawi. Mungkin ya. Makamna Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi dicatat Imam Ahmad Badawi di Mesir. Alhamdulillah. Imam Ahmad Badawi sering salah. Ta Syekh Mutawalli Sya'rawi nyarios kieu. Bala bencana, wabah, penyakit-penyakit menular anu berbahaya moal diangkat ku Allah kecuali menerima dulu, ridho dulu dengan qada Allah. Contohna budak digebuk. Budak urang digebuk, pas digebuk sakali ngebuk ampun-ampunan. Gebuk ku bapana, ampun Pak, ampun Pak. Pak ampun moal sakali gede Pak ampun. Narima abdi salah Pak ampun. Tah mun kitu mah moal digebuk deui ku bapa maneh. Maneh moal digebuk deui geus ai ngaku mah. Abdi ngaku Pak salah, abdi ampun. Tapi lamun ngalawan eta budak ngalawan nyangang eta budak teh protes bari jeung ngamak maka ku bapana digebuk deui. Ngalawan deui digebuk deui. Naon sababna? Dan protes teu narima jeung ngalawan. Diturunan ada ku Allah, diturunan balai ku Allah, diturunan bencana ku Allah, diturunan wabah ku Allah, diturunan penyakit menular ku Allah, buru-buru ya Allah nabi abdi salah, ya Allah hampura abdi, ampun ya Allah, hampura abdi ya Allah, abdi dari masalah ya Allah, loba dosa ka Gusti, loba ngantep dosa, loba teu nyala maksiat, loba ninggalkeun kana taat, loba ninggalkeun salat, loba ninggalkeun puasa, loba ninggalkeun zakat, jeung loba berbuat maksiat, loba melaksanakan dosa, ampun ya Allah, abdi tari masalah ya Allah. Cek Allah teh tah kitu geus tarima mah ku aing balaina diangkat deui, geus entong tersebar balai maneh, geus tepi ka dieu da geus ngaku salah, geus tarima salah, geus ngaku geus karasa salah, geus ampun-ampunan, geus balai diangkat ku Allah. Kitu cenah teh. Kahartos pisan urang mah narima Gusti abdi teh salah, loba dosa, loba maksiat. Loba ngabangkan ka Gusti cekap tadi dieu hei dulur margi salamet agama eta wajib diheulakeun. Salamet agama eta wajib diheulakeun. Hei dulur ulah bosan-bosan mutolaah tafsir-tafsir jeung hadis-hadis kitu deui kitab-kitab karangan ulama nu mulia. Kilang bara ngurus batur sing atuh sadirieun mah peupeujah agama teh ulah kucar kacer kajen ku batur disebut apes kodomoyo oge asal ulah mengkol tina rel agama damoal pahili emas jeung tambaga tah agama teh kudu pohara ngaraksa agama teh maksudna kade ibadah raksa kade dikir kade maca Quran raksa jaga kade sholat jaga zakat jaga puasa jaga maksudna amalkeun. Ayeuna dina kaayaan kos kieu tinggal ieu keputusan lembaga bahsul masail PWNU Jawa Tengah kupingkeun masalah Jumatan ibadah 3 kali tina Jumatan maka dicap ku Allah hatena. Aya deui cek keterangan maka dia termasuk orang yang munafik. Jumatan di zona merah tidak boleh, gugur kewajibannya karena zona merah takut ada virus corona karena sudah tersebar di mana-mana, maka tidak boleh Jumatan. Sudah mendingan sholat duhur bae di imah, ngan ge sholat duhur di imah cicing tong ka pasar, cicing tong ka terminal, cicing tong ruang liung di masyarakat. Penjaga aman. Ari di zona nu encan aya virus corona tetep wajib Jumatan. Ieu dalilna. Kupingkeun. Orang sehat dan orang tanpa gejala OTG wajib menghadiri salat Jumat. Orang sehat dan orang tanpa gejala wajib menghadiri salat Jumat. Kedua,
ODV, orang dalam pemantauan, tidak wajib dan tidak dianjurkan menghadiri sholat Jumat. Orang dalam pantauannya. Jadi orang sehat, orang tanpa gejala wajib menghadiri Jumatan. Orang dalam pemantauan ODV tidak wajib dan tidak dianjurkan menghadiri sholat Jumat. Sholat duhur wae di imah. Nukatilu PDV, pasien dalam pengawasan. PDV dan positif terpapar corona haram menghadiri sholat Jumat. Tak, orang yang tidak diwajibkan sholat Jumat tetap wajib melaksanakan sholat duhur di rumah masing-masing. Tak, iya keputusan Lembaga Bahsul Masail PWNU Jawa Tengah. 1. Zona hijau. Belum ada virus corona, belum ada yang kena virus corona, wajib menyelenggarakan sholat Jumat dengan tetap mengupayakan kewaspadaan. Kedua, zona kuning. Wajib menyelenggarakan sholat Jumat dengan tetap mengupayakan pencegahan sesuai protokol. Disemprot heula atuh jelema saurang saurang. Ulah nepikeun ka istilah nama ninggalkeun Jumatan, ya zona kuning. Zona merah, jika masih aman dari penyebaran, maka wajib menyelenggarakan sholat Jumat disertai upaya pencegahan sesuai protokol. Jika dinyatakan telah terjadi penyebaran, maka tidak diwajibkan menyelenggarakan sholat Jumat. Jadi intinya masalah agama jaga. Di zona hijau tetap wajib Jumatan. Di zona hijau boleh berjamaah di masjid. Di zona hijau boleh mengadakan pengajian. Ini zona hijau. Yang nggak boleh zona merah. Yang kedua, iya, ini muridna Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, jadi muridna. Siasat perang. Begitu besarnya resiko hukuman Allah pada desa yang meninggalkan Jumatan. I'anatul Talibin juz 2 halaman 110. Haka Ibnu Abi Syaibah Al-Mujahid telah menghikayatkan Sahwa Ibnu Abi Syaibah, Imam Ibnu Abi Syaibah Al-Mujahid, anak kauman kharaju fi safarin hina hadatil jum'atu padtarama alaihim khaba'uhum naron min ghairi narin yaronha. Ada Talibin juz 2 halaman 110 bahwa ada salah satu desa yang penduduknya sengaja pergi meninggalkan Jumatan sehingga tidak ada Jumatan di desa tersebut. Setelah mereka pulang, begitu kagetnya mereka karena desa mereka hangus terbakar tanpa ada api yang mereka lihat. Ia ninggalkan Jumatan, resiko hukuman Allah besar. Catatan, padahal kita tahu masih ada pendapat yang membolehkan pergi di hari Jumat setelah fajar. Namun karena mereka tahun bidin ngenteng-ngenteng agama dalam meliburkan Jumatan di desanya, mereka tetap mendapat hukuman Allah sebab sudah dianggap tahun bidin, meremehkan agama, ngenteng-ngenteng agama. Sanajan barijeng dalam keadaan darurat, lamun can pasti daruratna, maka Jumatan tidak boleh tinggal. Jumatan dan jamaah punya sisi agama. Jika melihat dari sisi ini, maka sengaja meniadakan siar agama pada satu desa itu bisa berakibat ngenteng-ngenteng agama. Jadi begitu besarnya resiko hukuman Allah pada desa yang meninggalkan Jumatan. I'anatul Talibin juz 2 halaman 110. Jadi Jumatan dan berjamaah punya sisi siar agama. Jika melihat dari sisi ini, maka sengaja meniadakan siar agama pada satu desa itu bisa berakibat ngenteng-ngenteng agama. Jadi masalahnya ieu mah zona hijau. Zona hijau mah tetap wajib Jumatan, tong dicara. Model di lembur-lembur di kampung-kampung anu tebih jeung zona merah, berarti zona hijau. Encan aya virus corona, encan aya ODV, encan aya anu dicurigai kena ku virus corona, itu masih tetap wajib Jumatan. Di dia sebutkan wajib ngaraksa agama. Kalau sudah zona merah, itu mah tidak boleh berjamaah, tidak boleh Jumatan, tidak boleh pengajian, tidak boleh kumpul-kumpul.
Kabeneran ieu hadis nyaritakeun kudu ngajaga agama. Kilang barang ngurus batur cing atuh sadirieun mah peupeujeuh agama teh ulah kucar kacir kajian ku batur disebut apes pada moya oge asa ulah mengkol tina rel agama da moal pahili mas jeung tembaga. Tukang ibadah moal pahili jeung jelema tara ibadah. Mas moal pahili jeung tembaga sanajan di emas oge ari tembaga wan tetep bae tembaga. Kitu deui emas sanajan disebut tembaga oge tetep bae emas kalah ka beuki murni. Jelema tukang ibadah sanajan dicaram-caram dia tetep ibadah di mana wae. Jelema tara ibadah sajan disebut alus-alus tetep gote. Jelema tukang ibadah disebut gote tetep alus. Jelema tara ibadah sajan disebut alus tetep gote. Sajan pejabat tinggi tara ibadah ka Allah mah disebut sampah ku Allah. Tidak ada hargaan di hadapan Allah. Kenapa? Karena membangkang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ku berkah pengajian mudah-mudahan ieu para aparat pemerintahan sing disalametkeun tina virus corona aminnya di dunia di akhirat sing disalametkeun di dunia sing salamet tina virus corona ngan sing dipasihan sadar sing dipasihan soleh sing dipasihan inget bahwa aing teh loba ngalanggar hukum Allah, loba ngalanggar peraturan Allah, loba jauh di Allah, loba jauh di Rasulullah, loba jauh tina tempat ibadah, loba jauh di para ulama. Supaya disadarkan ku Allah, maka geus sadar sing mimpin rakyat dengan membaca istighfar dan sholawat, memimpin rakyat dengan taubat kepada Allah, memimpin rakyat segera ibadah ke Allah. Mudah-mudahan memeh bulan puasa diangkat ya virus corona ku Allah aminnya. Cekap ini nyeritakeun kudu ngajaga agama kajian ngelehan wae pan urang teh ku pemerintah teh tos prekeun heula ngaos kajian setming sami'na wa atona aku mendengar aku taat kepada pemerintah abdi nampi abdi ngelehan di dieu disebutkeun maka kudu milih apes bae tinimbang lacut mah daripada ngalawan mending milih apes milih ngelehan. Naon sababna? Sabab moal kuat. Tapi lamun di zona merah mah eta mah kudu pisan ngelehan teh kudu teu meunang ngalawan pemerintah. Di zona hijau diperekeun mah wayahna ngelehan we sanajan bisa ngalawan ieu. Naon sababna? Sabab moal kuat disangka pembangkang urang. Padahal mah lain ngabangkang justru hayang ngaleungitkeun ieu wabah teh dengan cara berdoa berjamaah sugan we ku Allah dileungitkeun cepat-cepat. Ari aya anu gaduh virus corona aya ODP mah justru teu meunang kiayeuna bakal eureun sorangan, kiayeuna bakal melarang sorangan, enggak usah di stop oleh pemerintah, enggak usah dilarang oleh pemerintah, akan berhenti sendiri karena ajengan kiai dan ustaz punya pengetahuan tentang wabah, bahwa wabah itu jangan didekati dan jangan didatangi, jangan didekati, jangan diundang. Jadi justru tidak boleh ngariung-riung bosnya teu meunang sarua cek kiai cek ajengan ge ngan ku sabab encan aya anu dicurigai maka masih boleh ngariung. Ayeuna urang nyarioskeun di dieu disebutkeun maka anjeun sing hade nah emas atawa tambaga jeung sagala-gala amal teh kudu ikhlas karena Allah tujuan akhirat. Jeung sagala-gala amal teh kudu ikhlas karena Allah tujuan akhirat. Da dunya teh bakal ilang, ari akhirat mah langgeng. Dunya bakal hilang, akhirat langgeng. Diusahakeunana. Nya ayeuna di alam dunya kalawan iman jeung amal soleh. Kudu kumaha amal soleh? Tingali ieu para wali ieu. Ibadahna para wali. Anu tadi disebut, anu tadi dibaca sholawat taj. Anu ngaranna Imam Abi Bakar bin Salim Fahril Wujud di Hadramaut. Bismillah. Di dieu ibadahna para aulia, ibadahna para ulama.
Wa kana Sa'id bin Musayyib rahimahullah taala yaqulu idza dakhala lail. Imam Sa'id bin Musayyib ieu kepalana tabi'in di Madinah, anjeun nyarios di mana asup peuting kira-kira tos Isa nyarios qumi ya ma'wa kulisyar nangtung sia hei awak tempat goreng ka awak sorangan ngomong hei awak nangtung sia ibadah ka Allah pakana yusbihu qadamahu muntafiqatani maka isuk-isuk dampa suku duanana geus kembung duanana kunaon lilating nangtung keur tahajud payaqul nafsihi bihada umirti hei nafsu maneh teh dititah ku Allah teh titah kieu tah gitu ibadah walihada hulikti jeung karena ieu ibadah maneh diciptakan ku Allah titah ibadah maneh diperintah ibadah jeung pikeun ibadah maneh diciptakan ku Allah. Qala Burdun maulahu manu dia li salat mundu arba'ina sanatan illa wa sa'id fil masjid. Henteu aya adan pikeun salat selama 40 tahun angin Sa'id bin Musayyib geus aya di masjid. Selama 40 tahun adan ki Sa'id bin Musayyib geus aya di masjid. Wa qala Abu Idris shalla Sa'id bin Musayyib al-ghadat bi wudu'il atamati 50 sanatan. Imam Sa'id bin Musayyib salat subuh kalawan wudu Isya 50 tahun. Cek Imam Sa'id bin Musayyib ma patatsni faridatun fi jamaatin mundu arba'ina sanatan. Selama 40 tahun can pernah tinggalin salat fardu. Selama 50 tahun can pernah tinggalin takbiratul ihram jeung imam. Selama 50 tahun can tinggalin takbiratul ihram jeung imam. Tah ieu ibadahna para ulama, ibadahna para wali ikhlas lillahi ta'ala. Bener-bener sieun ku Allah tah urang nurutan saeutik-saeutik. Terus Imam Ahmad bin Hanbal anu kana yusolli fil yaum wal lailah salasami'ati rakaatan. Imam Ahmad bin Hanbal mah salat sapoe sabeuting 300 rakaat. Ketika geuling ditambahan salatna wa taqaddama sinu kana yusolli mi'atan wa hamsina rakaatan. Ketika geuling salatna jadi 150 rakaat. Keur cager mah 300 rakaat. Benten deui jeung para aulia, para ulama, para kakasih Allah, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abi Hasan Sadili, Syekh Ahmad Badawi, Syekh Ahmad Rifai, Syekh Ibnu Dasuki, Imam Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Balawi, Imam Abi Qasim Junaid, Imam Ali Zain Abidin, Imam Ahmad bin Awan eta mah salatna 1000 rakaat tiap hari. Jadi salatna teh 1000 rakaat. Syekh Ahmad bin Awan sami 1000 rakaat. Tak eta nu ibadah nu 1000 rakaat kitu. Bari ikhlas, bari mujahadah bener-bener, bari sieun ku Allah, milarian akhirat, tah eta turutan Quran. Wa kana sayyiduna Imamul Afrad wal Akabir Abdullah bin Husain bin Thohir ya'ti kulla yaumin. Imam Abdullah bin Husain bin Thohir tiap wae maca la ilaha illallah 25.000 kali. Ya Allah, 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 ya Allah 25.000 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad 25.000 kali. Wa kana raja'anhu
Jeung Imam Abdullah bin Husain bin Thohir tiap rek salat fardu yang tasilu wa yatatayabu likulli faridatin. Mandi heula terus make wangi-wangi tiap-tiap rek salat fardu. Tah ieu di antara misalnya pirang bala nurutan ieu para wali mah. Anu disebatan neme sapalih teu acan Imam Abdurrahman As-Segaf. Sadinten 2 kali hatam Quran. Wengi 2 kali hatam deui. Imam Abdurrahman As-Segaf sadinten 2 kali hatam Quran, maca Quran teh 2 kali tamat siang. Ti enjing nepi ka sonten, ge wengi 2 kali tamat deui. Eta ibadah kikituan. Ibadah nemen-nemen kikituan teh nemen-nemen sungguh-sungguh bari ikhlas eta teh sieun ku Allah hayang ka surga. Tadi dia disebutkeun ceuk kitab bahwa maka anjeun sing hade nah emas atau tembaga. Lamun emas beureun getol ibadahna beureun emas. Mun kedua ibadah tembaga jeung sagala-gala amal teh kudu ikhlas. Jeung sagala-gala amal teh kudu ikhlas karena Allah tujuan akhirat. Dan dunia teh bakal ilang tah ari akhirat melankeun urang ibadah teh karena naon? Karena hayang beunghar, karena hayang maju usaha, karena hayang naik pangkat. Tanpa jauh-jauh jeung para wali. Alhamdulillah. Maka urang kudu ibadah karena Allah, karena tujuanna akhirat. Dan dunia teh bakal hilang, lawan tujuan dunia bakal hilang, hari akhirat melanggeng. Diusahakeun nya ayeuna di alam dunia kalawan iman jeung amal soleh. Nya imannya amal soleh, mana amal solehna tuh? Maka kacida pondokna jalma anu pandanganna ngan senang dunia unggul henteu aya pandangan akhirat anu langgeng. Urang pandangan akhiratna getol ibadah, getol amal soleh. Pandangan akhiratna itu ibadah amal soleh. Alhamdulillah. Abdi dipasihan ijazah ku guru abdi. Terakhir urang ngadongeng guru-guru, mudah-mudahan guru-guru abdi sing dihampura dosana. Jeung amal anjeunna jeung wasiat anjeunna. Kahiji Abu Yamu Pasir anjeunna nyarios. Torekot kami mah 3 ka abdi nyariosna. Abu Yamu Pasir di Ciumas Banten nyarios. Torekot kami 3 hiji qiyamul lail tahajud di peuting. Torekot kami mah sapeuting ibadah ka Allah. Kadua siamun nahar puasa ti beurang. Katilu wal luqmatu minal halal. Sahuam tina halal tong loba teuing. Abu Yamu Pasir kuateun, abdi macan kuateun. Ari Abu Yamu Pasir sama guru abdi makannya sedikit. Ari abdi mah sedikit-sedikit makan. Ari Abu Yamu Pasir makannya sedikit. Tah eta guru abdi nyarios ka abdi amalkeun nya ieu wasiat torekot kami 3. Torekot kami 3 perkara. Hiji qiyamul lail ti peuting kudu udang ibadah ka Allah. Kadua siamun nahar ti beurang kudu puasa sunat. Ai puasa Ramadan tos buku. Katilu tong loba teuing barang daharna wal luqmatu minal halal. Daharna tong loba teuing sahuap-sahuap. Ulangnya sahuap bisa ngan pedah sering aya 20 kali daharna. Sekali dahar sahuap. Para bulan kelenya. Nu kadua Syekh Mahmud Muhtar Bode Pelumbon Cirebon. Guru abdi di Pelumbon Cirebon. Di pesantren Darul Ulum Syariah Bode Pelumbon Cirebon. Wasiat ka abdi kade nitip. Bismillahirrahmanirrahim sing dawam. Ulah kurang di 2500 kali. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Loba tuh 2500 mah. Mun teu dipaksakeun mah bisa.
Tah eta Syekh Mahmud Mukhtar dawam anjeunna karena sholawat sareng maca Quran ditambahan ku bismillahirrahmanirrahim bungkul 2500. Tah eta ibadahna rajin. Syekh Mahmud Mukhtar boleh ngaran kitab ngaranna Qaidul Umyan. Dina nyaritakeun haram kaset Quran. Kaset Quran teh cenah. Itu ulah dikana kasetkeun Quran mah. Kitabna Targhib wa Tarhib karangan Syekh Abdul Adim Al-Mundiri. Hasyahna Imam Mustafa Muhammad Imaro. Tinggal Habib Usman Mufti Betawi nya kitab Tuluk Ilmu Tafi sami Quran teh ulah disebutkeun kana kaset cenah. Ya kitu deui kitab Manhatul Majid. Teras disusun ku Risalah Silemberia. Jadinya aya wa minal bid'il qabihah allati yajibu alina ingkaruha sima'ul Qur'an minal hadid alladhi yusama inda ahlil baghi bil makinah di antara bid'ah yang jelek. Wa minal bid'il qabihah di antara bid'ah yang jelek alati yajibu alina ingkaruha an wajib ingkarna sima'ul Qur'an minal hadid ngadenge Qur'an tina busi alladzi yusama inda ahli bagi anu dingaranan ku ahli bagi ahli racun bil makinah bukan naon ponan para buat busi disebutna teh kasmo Gramapon Habib Usman Mufti Betawi guru Mama Sempur Pleret dina kitab Tulul Murtafi aya Gramapon buka kasmo disebutna teh. Syekh Mahmud Mukhtar ngarang kitab Qaidul Umyan pi hurmati ka sitil Quran dicabak mah teu naon teu boga wudu ge anu disetel didengekeun tak ulah ngadenge ti dinya teh cenah ceuk Syekh Mahmud Mukhtar lain ceuk abdi ceuk Mama Cilemel lain ceuk abdi ceuk Mama Picung lain ceuk abdi malah abu yang pasir nyarioskeun ieu aya tip ieu streaming lebih gadinya kana ningali ya masih kena nya masih kena dengekeun tong merong kos kumaha itu gambarnya ceuk abu yang pasir ieu tetip asupkeun kaset Quran seret asupkeun setel pas ngisi asupkeun disada a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim tah aya surat yasin dipareuman cetrek dicabut diganti cetrek dangdut tah jadi Quran jeung dangdut satu kelas tempatnya itu bikin Quran satu kelas dengan dangdut jadi dia kene tempatna tah cek abu pasir eta tah teu meunang jadi diheureukeun kunaon ngahiji jeung tempat dangdut jadi bikin Quran satu kelas dengan dangdut bikin Quran satu kelas dengan orkesan abu yang pasir Syekh Mahmud Mukhtar kedua kita Bidaul Masajid karangan Syekh Mahmud Mukhtar Bode Pelumpun Cirebon itu rerencangan ama Holil Sempur eta Syekh Mahmud Mukhtar rerencangan Mama Holil Sempur ka abdinya rios ama Holil rerencangan ama cenah eta Syekh Mahmud Mukhtar di Bode Pelumpun cerdas anjeunna berani Bidaul Masajid didinya nyaritakeun teu meunang mentaan jariah di jero masjid kotak jariah dikeliling-keliling di dalam masjid dolalah. Apakah tidak ada lagi tempat untuk mencari uang sehingga di dalam masjid? Apakah tidak ada lagi waktu untuk mencari uang sehingga dalam Jumatan?
maka kotak keliling di dalam masjid meminta-minta kepada selain Allah di rumah Allah, maka itu adalah bid'ah dolalah. Dina kitab sulam dia kitab salah sapinah ayahnya lah. Teras dina kitab Qolyubi ayah. Dina kitab Tabsiratul Ikhwan ayah kalangan mama sepuh. Dan nyalangna dina sapinah. Jadi ulah di jero masjid juga nana di luar. Tah eta guru-guru abdi. Namanya dua tah Abu Yahya Presiden jeung Syekh Mahmud Muhtar. Abu Yahya Bustami. Mungkin mangkaning aya 173 guru teh urang sebutan hiji-hiji lebih ke anes. Paling nepi ka subuh. Kedua Abu Yahya Bustami nyarios kieu. Abu Yahya Bustami tukang maca Quran ka abdi nyarios. Abdi keur ngiringan tafsir Munir. Abdi ngiringan kaos Ihya sekedap di Abu Yahya Bustami Pandeglang. Nyarios kieu. Lamun nyakolakeun budak teu dipasantrenkeun, budak disakolakeun, anak disakolakeun. Sakola unggul teu dipasantrenkeun, teu diajarkeun tauhid, teu diajarkeun fikih, teu diajarkeun tasawuf, ngan sakola unggul ti SD nepi ka SMP sampeun ku dia di jero neraka ka anak sia. Ki Bustami. Kadua cek Abu Yahya Bustami, lamun pamajikan sia minta pamulikeun TV, serahkeun ku sia. Oh, galak Abu Yahya Bustami. Cek pamajikan Kang pamulikeun TV, serahkeun ku aing sia. Kakala minta pamulikeun TV geus nyebut serahkeun. Lain cek abdi cek Abu Yahya Bustami Pandeglang. Ieu keur nyaritakeun tegas. Abu Yahya Bustami Pandeglang nyarios budak teu dipasantrenkeun sabar usia di jero neraka. Pamajikan minta pamulikeun paragi doraka serahkeun usia. Kitu cek Abu Yahya Bustami eta mah nya nek nurun syukureun teh kajen dari cek abdi mah keur ngajelaskeun guru-guru nu tegas. Itu katilu lamun tolab ilmu hayang dunya, tolab ilmu hayang beunghar, maka dilaknat ku Allah. Tolab ilmu karena mencari dunia, tolab ilmu hayang kedudukan dunia, tolab ilmu hayang lancar usaha, tolab ilmu hayang loba harta benda, maka lain karena Allah atau karena dunia, lain karena akhirat karena dunia, dilaknat ku Allah. Kitabna Ihya Ulumuddin keur ngaos Ihya. Abu Yahya Bustami itu diantawisnya. Seueur keneh guru-guru abdi diantawisna Ama Muhammad Cinangsi seueur kawal-kawalna. Ieu guru abdi Abu Yahya Mupasir, Abu Yahya Bustami, Abu Yahya Dimyati, Abu Yahya Muhtadi, Abu Yahya Sanja Kadukawang, Abu Yahya Hasan Alwin Pandeglang Cibuntu di Banten Hungkul. Abu Yahya Muhtar Ani Dalam Sukabumi. Sami Syekh Mahmud Muhtar sadayana sing diampura dosa. Ama Muhammad Cinangsi Batu Kurung, Ama Kiai Haji Ahmad Sulaiman Salajame guru abdi sami. Kumaha kawalna eta seueur kawal-kawalna. Nyata miwarat ibadah sing rajin. Ama Kiai Ahmad Sulaiman Salajame Ciranjang Cianjur ka abdi nyarios kade deuh Kangjeng Nabi ka umatna adalah dawam wudu, ka abdi ngai jajahan dawam wudu. Ama Kiai Ahmad Sulaiman Salajame nyarios kade deuh Kangjeng Nabi pikeun umatna adalah dawam wudu, lamun hamba umat Nabi dawam wudu kade deuh Nabi kacintaan Nabi eta jelema. Cek Ama Kiai Haji Ahmad Sulaiman Salajame. Ya kitu deui Ama Kiai Haji Jenderal Asikin Dermaga guru-guru abdi sing dihampura dosana. Ya kitu deui Ayah Empang sing dihampura dosana. Kiai Haji Aang Baros, terus Kiai Haji Mama Picung, Kiai Haji Aqidatullah sami guru-guru abdi sadayana miwaran getol ibadah, miwaran rajin ibadah. Lamun di Cianting kasepuhan ieu anu utami nu pokok guru abdi di Alit Mama Kiai Haji Agus Jana Abidin anjeunna wasiat ka abdi kade nitip kitab nu opat dibulak-balik sabab wasiat Mama Sempur kitab nu opat dibulak-balik nepi ka apal. Hiji kitab Johar Tauhid bahasa Jawa kalangan Syekh Soleh Samara. Kadua kitab Manhajul Istiqomah kalangan Habib Usman Mukti Betawi. Katilu kitab Kifayatul Muqtadir kalangan Mama Kiai Haji Raden Muhammad Muhtar Bogor. Kaopat Sulam Taufik kalangan Imam Wali Kutub Habib Abdullah bin Husain bin Thohir. Ieu kitab nu opat ceuk Mama Sempur amanat ka murid-muridna.
tah ama Agus amanah ka abdi ieu kitab opat dibulak-balik ngajina nepi ka apal pisan. Guru kuring ceuk mama sempur Mama Ki Haji Raden Muhammad Muhtar Kang alim di negara Mekah ngarang kitab Kifayatul Mubtadiin kata kitab bahasa Sunda dibulak-balik heulakeun cenah eta ngajina. Kadua Syekh Soleh Samaran guru kuring ceuk mama sempur Syekh Soleh Samaran ngarang Johor Tauhid Jawa. Katilu kitab Islam Taufik kaopat kitab Manhajul Istiqomah Habib Usman Mukti Betawi tanah opat. Tah mama Kiai Haji Agus Zain Abidin Cianting sami sing dihampura dosa. Ama hadis cigana Mama Idris cigana sami kita guru abdi wasiatna seueur ceuk Mama Idris nyarios kada nitip salat awabin ulah kurang 36 rakaat. Ama hadis cigana Mama Idris cigana nyarios kada ulah kirang 36 rakaat salat awabin sing dawam baca Quran sing dawam wasiatna seueur ka abdi. Terus disempur Mama Ki Haji Mama Holil Mama Ki Haji Holil Mama Ki Haji Munawar Mama Ki Haji Dadi Mama Ki Haji Ahmad Sohib Babakan Gudang Mama Ajengan Mausu sami eta guru-guru abdi wasiatna seueur kaol-kaolna ti Mama Sempur ti Mama Gentur seueur tak ikeun nyarioskeun sanad ilmu fikih tauhid tasawuf anu diawas nia kitab-kitabna Sulam Taufik Riyadul Bani'ah Sapina I'ana telah kitab Anwarul Masalik abdi ti guru-guru tadi disebatan teu acan anu teu acan disebatan masih syukur keneh pokona mah sadaya guru anu teu kasebat nu can kasebat oge sing dihampura dosana ku Allah taala margi seueurna tadi antawisna sadayana miwarang rajin ibadah miwarang getol ibadah atur di luar negeri abdi ijazah kitab Tanwirul Qulub di Syekh Abdul Ghafur Syekh Abdul Razak bin Syekh Abdul Ghafur di kota Bukhara ijazahna di makam Imam Muhammad Bahauddin Naqsyabandi nah ijazahkeun dawam wudu sareng ijazahkeun Tanwirul Qulub dimimiti nepi ka tamat maksudna tauhid fikih tasawufna kade cepengan kawalan utama. Kadua guru abdi anu ngaijazahan dawam wudu sareng ngaijazahan zikir la ilaha illallah Syekh Muhammad Fadil Jalil Said Muhammad Fadil Jalil di Istanbul sami wasiatna kade dawam wudu kade kitab Ihya Ulumuddin kada I'anatul Talibin dangaos I'anatul Talibin sami di Istanbul Turki Said Muhammad Fadil Jalani nya kitu deui Habib Umar bin Hafid nitip ilmu amal jeung dakwah kada nitip dawam wudu Habib Ali Masyhur sami wasiatna dicatet ku abdi Habib Salim Syatiri sami kitabna wasiatna dicatet ku abdi miwarang dawam wudu, miwarang langung ibadah, miwarang getol maca Quran, miwarang getol ngaos, miwarang getol dakwah dicaritakeun ku abdi teh supaya jelas bahwa sanad-sanad keilmuan teh kudu aya guruna. Teu meunang ngabohong dina masalah sanad. Habib Zain bin Sabit nyarios ka abdi. Kada nitip Fatihah sing beres lamun ngaos bahas wudu jeung Fatihah. Cik Habib Zain bin Sabit malahan ngaijazahkeun Fatihah nu tahan napas eta mah sanes keur salat. Lamun keur wiridan baca tahan napas ti bismillahirrahmanirrahim sampai walabdolin satu napas. Khusus ijazahna aya. Ari teu kiat mah teu kiat napasna ulah dipaksakeun. Terus adanya nyarios ka abdi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhu. Sajelma teu mentingkeun perkara muslimin, teu ngabela muslimin, teu ngilu mikiran muslimin, bukan kaum muslimin, bukan golongan muslimin. Cek Habib Zain bin Sabit kudu ngaduakeun ka muslimin salam dunya. Tah ayeuna masalah corona. Terakhir urang ngaduaan ka Allah nya. Anu teu kasebat guru-guru sanes ngahinakeun sadayana ge dicatet guru anu ti mimiti alif-alifan baheula duikeun ka
sok di pulungan ilmuna disungkeun penjelasan ilmuna dicatat sadana sing kenging hampura ti Allah Subhanahu wa taala nya amin ya. Ta di antawisna terakhir urang ngadonga ka Allah kahiji kanggo sadayana aparat pemerintahan timimiti Bapak Presiden, Bapak Gubernur-gubernurna anu muslimin, Bapak Bupati-bupatina anu muslimin. Ieu mah nyaritakeun muslimin teh. Maksudna kanggo ngaduakeun supados aya pitulung Allah Subhanahu wa taala anu muslimin. Anu non muslim kaduakeun sami ngan saresieun urang. Panteunna ngaduakeun ka non muslim sing dihapura dosa ku Allah, pan ka Allah nanti teu nyembah. Matak ieu dipilihan heula. Anu non muslim entong kasinggung da moal nyinggung. Ieu mah keur dipilihan. Nek kana sehat. Maknya non muslim titah kada salat ku abdi. Pan ieu mah dipilihan. Abdi ngadua ka Allah Subhanahu wa taala sareng sadaya jamaah. Sadaya santri kanggo Bapak Presiden, Bapak Gubernur-gubernur, Bapak Bupati-bupatina, Bapak Camat-camatna, Ibu Bupati, Bapak Bupati, Bapak Camat, Ibu Camat, Bapak Lurahna, Bapak RT, Bapak RK, Bapak Polisi, Bapak Tentarana, Bapak Dewan, Ibu Dewan, sadayana aparat pemerintahan anu muslimin muslimat sing aya dina hampura Allah taala sing diraksa tina virus corona aminnya. Oge nu non muslim pejabat-pejabat anu sanes Islam sing kenging cahaya iman Islam kana hatena sing lebet cahaya iman Islam kana hatena. Oge sing disalametkeun tina virus corona sami kenging ngaduakeun sing salamet tina virus corona. Anu teu kenging mah ngaduakeun sing dihampura dosa ku Allah, da ka Allah teh percaya. Tayu doakeun nu non muslim pejabat-pejabat non muslim sami didoakeun sing salamet tina virus corona amin ya rabbal alamin. Oge rakyatna masyarakat sadayana oge para kasepuhan, para ajengan, para ustad, para kiai, para habaib sadayana sing salamet tina virus corona. Oge masyarakat rakyat sadayana ibu-ibu bapak-bapak sepuh anom budak leutik kolotna sadayana sing disalametkeun tina virus corona amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil,
ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Mudah-mudahan doa nu neme hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Mudah-mudahan sing ngajian teuing sabar urang sadayana, aparat urang sadayana, kasepuhan pemuka-pemuka agama urang sadayana, oge pejuang di garis depan anu ngabela, anu ahli-ahli medis, dokter-dokter nu ngabela, anu ngobati, anu kena ku penyakit corona sadayana sing aya dina kasalamatan di Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus para pejabat, para aparat pemerintahan, mudah-mudahan anjeunna sing disalametkeun ku Allah sehingga anjeunna dipasihan sadar, dipasihan soleh, dipasihan tobat kanggo mimpin ieu masyarakat, mimpin rakyat kana jalan ibadah, kana jalan sae anu ikhlas sehingga tempat-tempat ibadah anu aman tina virus corona ulah di stop ngajina, ulah di stop jumatanana gara-gara aya beja virus corona anu can aya rupina cekap. Mudah-mudahan sing apidung Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada mana?